ari maneh boga kawauhan teh di kota? Boga orang teh hiji aya nu sok ngabadut di lampu merah. Oh, hayu tuh, kali itu yuk. Ayo. Main tabur, Kenaon, Mat? mulai sepatu euy. Kayak atuh. Pan apa? Kedahar oge hese. Jabur aja. Ieu ari jadi jalma sangsara di udah susah. Ci atau para pemimpin, ana bela rakyat teutik teh saingan satu mati atau banyak. Kurang rek ngabela rakyat teutik, kurang berantas kemiskinan. Hari buktina Lamun baheula mah panjara teh pinuh ku pajuang anu ngabelaan nama cai. Tapi naha ayeuna mah panjara teh pinuh koruptor anu ngahianati bangsa jeung nagara. nya eta teh pamimpin anu nyahatikeun amanah bisa dipercayana. Urang cari ki wae. Kemana kunaon, Mat? Amat bosan duduk di jalan, beunghar-beunghar. Sarua, urang ge hayang beunghar, hayang kawin, hayang hirup layak tiga batur.
Bener gitu anu narupa kopi alus teh gawena loba anu korupsi. Ya aya nu kitu aya nu henteu. Nah loba anu dikorupsina teh. Heeh dina warta mah tapi lain urusan kurang kali itu mah. Tapi lamun bikin ngamat mah bisa urut muka perusahaan. Tat keradikan saha maneh teh? Bana Ya usaha. Usaha naon? yang muka pabrik lem. Digawe jadi pejabat anu ngareunah mah gaji gede. Kena baru korupsi. Tapi kekawe pejabat tadi itu jauh ge ngabaresi. Nya, tapi aya oge anu korupsi. Bayangkeun lamun jumlah gaji diterima sesuai jeung pakayanana. Aya kana sakedeung geus meuli mobil, imah, baju nu alus, Maneh hayang baju juga gitu. baju nu ti KPK. Heeh. Lu juga ada tulisan KPK. Embung ah. Ye, hari digawe kudu kawas tuyul, teu perlu katingali, teu perlu pujian, teu jabatan, teu perlu perhatian, tapi hasilna jelas. Butuh buktos, disos. Praktek korupsi di lingkungan pemerintah geus jauh pangkeut, sanajan diancam hukuman berat. Korupsi masih kene aya. Aduh. Hayu kurang babarengan ngatik diri ku ugeran pangeran samemeh datang waktu pangwalesan mangsa teu ditarima saban rupa alesan. Rizki nasib hirup maut jelema geus digurat ku Gusti Allah di jama ajalina. Kari urang segut barang siarna ikhtiar sabisa-bisa lempang di jalan. Hari maneh yang jadi naon, Mat? Yang jadi pejabat, yang jadi wakil rakyat. Terpunggung maneh mah di hayang muka pabrik lem. Ayeuna yang jadi wakil rakyat atau hari itu main korupsi lawan jadi wakil rakyat mah. Iya, jadi pejabat mah gaji menang, tunjangan menang. Kayak KW model pemake pasti kalaksanakeun. Oh, hari itu mah tapi rakyat balangsak sangsara. Rakyat nama sangsara oge. Iya, hari silai permain teh sobat. Perang mah itu atuh. Gus, tenang, diuk, ayo nama, diuk. Gus, tenang, ayo nama. Hari mana keur ngarebutkeun naon tadi? Heeh nya urang teh ngawujudkeun naon? Hari mana? Hari mana tah ieu? Ngerebut ke naon? Meureun mana? Geus ayeuna mah ulah parasya wae kaos anggota dewan. Hirup sing bener. Rizki nasib hirup maut jelema geus digurat ku Gusti Allah di jama ajalina. Kari urang segut barang siarna ikhtiar sabisa-bisa lempang di jalan mantena. Beunghar jeung fakir nganukur sebutan hakikat kabeh ujian bersakur jalma nu iman. Kitu deui sehat jeung gering taya lian ti pepeling sangkan jalema areling muntang ka Allah Gusti Dat nu Maha Rahman nyawang milang bekel diri mangsa keur mulang